Cuk. Naon atuh serap eta? Agongo, agongo, acara ngobrol dan kopi agongo. Waktu sudah jadi capuk agongo. Dek, adek. I want to. I need you. I love you. Palas gitar na yung mga ya. Want to. I need you. I love you. Si Icuk euy. Kebeneran deh. Kebeneran. Ih. Naon atuh serap eta? Kampura euy. Naon antar sakedeung lah. Antar ka mana? Apa ada jelema nu sok ngubaran? Ngubaran. Naon maneh patah hati? Untuk sok ngomongkeun eta nama. Apal aya urang kenalan ya. Bah samain. Tak jauh tuh. Ari jauh mah henteu. Masai lah. Nah, tuh pokoknya mah eta udud. Komo. Ayo, udud sabra bungkus. Kacang rusuh. Ayo. Ugur gitar urang. Tuh, gering ayah. Kebeneran si Masa main day wah. Dereh. Punten. Bah, Sarma. Sarmain. Oh, Sarmain. Hayang telebog asup kana beteng. Gitu eta. Bah. Ah, ya binyanak tamu. Asup. Satu hubungan mah. Dah, ayo. Iya bah, tadi teh nyana kerencangan. Saurna hoyong diubar, tapi luka aku naon kewe ngobrol sama Sangarana Icuk. lain sia. Situ Kaplak bah. geus apal. Teu kudu ngomong naon. Teu jadi karana. Saya tuh bah hari itu. Iya bah. Mana? Siapa? Tak ngomong. Kurang apa? Adapun imah maneh pasti datang ke buahnya. Tanya mah. Melak atuh. Oh. Melak atuh. Maneh nu melak mah. Mun bah. Gawe pasti karena dagangnya. Mun bah. Pasti dagangan apa yu loba. Tinggal tina beget ge. Dagangan apa yu lobanya? Badan nemean. Dulu naon? Bade ngider bisa. Salah atuh. Cuk. Geus tong dilelila. Saya dinuduhan ujung jadiheun teh. Abah jadiheun Nyata apa maneh?
Pan aing teh dagang kalapa ubar jeung jeriheun teh ieu contona. Ieu badog teh dipake narok, pake kalapa ieu, pake meulak. Saru jeung jeriheun 10.000 hiji sok. Teh enak keneh. Ganti mana jualan kalapa atuh kumaha ya teh. Aing tuh Kamari mah ada ngubaran. Tuh terjadi weun. Aing mah Sabar urang neangan deui ayo.